Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadia balad ate official di mana wae ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Kalayan diwuwuh ku kabul anu maha agung, dibarengan ku pangijabah anu maha kawasa, diiring ku kadedeh kanya Gusti anu maha suci. Urang ayeuna tiasa ditepang dangukeun deui dina acara anu matuh kamemet urang sadayana, nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita Jaka Bandang. Ayeuna kantun bagean anu ka 89. Ieu dongeng Jaka Bandang mangrupikeun buah karyana Kang Rudiansah ti Palihan Garut. Kangge Kang Rudiansah ngaturkeun rewunuhun laksa ketik kabingahan, rehna parantos ngintunkeun naskah sakaligus ngawidian mamang kangge medar ieu dongeng dina channel ATE official ieu. Atuh sumangga kanu teu acan subscribe, geura subscribe heula, ngarah langkung pogot sarang langkung sumangat deui kasih mamangna dina enggoning medar ieu dongengna. Nging hila di like di komennya nu saseur-seurna. Laina naon mamang masok bingah kitunya. Upami maosan komentar-komentar ti para wargi sadayana teh. Kalintang bingahna deui upami mah link video mamang ieu dipangeserkeun atanapi dipangbagikeun gitu. Carana mah gampil. Kantun salin linkna teras dibagikeun dina media sosial. Biasa dina Twitter, Facebook, TikTok, Instagram, atanapi nadeui dina grup-grup WhatsApp. Seueur lah media sosial anu tiasa diangge nge-share atanapi ngabagikeun link video mamang ieu. Atuh ngarah teu nyangkolong tingkana waktu sumangga. Ayeuna mah urang lajengkeun deui dongeng Jaka Bandang bagian anu ka 89. Kumaha salajengna sor cikopina betot simutna pagan heula tali kolorna bisi morosot merezel morozol uzel-uzelan di tengah jalan tumpak dung-dung tes. Harita nalika kabe keur pahuleng-huleng rentang-rentang aya nu datang hiji jirim anu taya lianti ki sampuraga eta teh. Ama meh bareng Panca jeung Wulansari katut Mang Ewon dareku bari ngaraluk tungkul bangun ajrih naker waktu kadatangan jirim ki sampuraga sarta kayaan eta patempatan teh jadi mendung malah mega hampir moekan sabudeureun eta tempat lantaran turun ti awang-awang. Harita kadenge jirim ki sampuraga kadenge cumarita kalayan leuwih daria. Anaking Panca Wulansari oge Mang Ewon bagja poe ieu mangrupa poe sajarah pikeun urang sabab dalakon Jaka Bandang kiwari nepi kana pungkasanana laku lampah kajahatan anu dipilampah ku Jaroji akhirna sirna. Ngan hanjakal nate bet sirna jeng jalma-jalma nadei mungguh teu saeutik ngurangan rasa bagja pikeun kaula jeng hidep tangtu masih kene bingung kana naon anu karandapan ayeuna ku hidep Panca
Muhun leres pisan ama. Abdi tacan ngartos ieu teh. Naon margina sabab musababna. Jalmi bet di antarana nyarebat abdi jaka bandang ama. Piraku ari amaknya hidup ente. Padahal ama mah cicing nauge geus di beda alam. Ngan hampura khususna kaulan sari. Ku ama karek dibejaan liwat impian ngeunaan jaka bandang sabenerna. Nalika mangkukna memeh nepi ka ieu patempatan. Omah tong kuciwanya. Muhun teu sawios ama. Anu penting abdi tos terang ayeuna mah. Sahaja ka bandang saleresna. Nanging kumaha ieu? Maru abdi supados kersa nampi kanyataan saleresna ama. Supados taya deui pabentar paham kitu maksud teh ama. Nya ayeuna mah waktuna urang balumbang timurkeun anakin. Ku ama urang obrolkeun sangkang rengse perkarana. Khususna pikeun nyinir malah ngarah apal jujutan anu sabenerna. Oh, muhun mangga ama. Wilujeng geura saurkeun ka jenisna ama. Sangkan sadayana pada-pada uninga. Cik Wulan Sari sadia ngadangdungan kana ngabandungan kana guaran caritan kisampuraga. Kuring rumah sate apal saha salira sabenerna. Turnaon maksudna ieu teh geningan bet jantan kieu. Kumaha judut jujutanana. Salaki abdi Kang Jaka disebut panca. Sanes dipayun mah jaka bandang. Sareng panca teh benten jalm. Tapi kunaon ayeuna caroge abdi disebutna panca sanes jaka bandang. Ceuk Nirmala ngilu cumarita saacan kisampuraga ngaguar hiji perkara anu sabenerna sabab hatena teu tarima kan eta kaayaan. Nyai anaking wajar mun hidep nyarita kitu ka kula ayeuna sabab seluk beluk pengalaman talakon hirup anu karandapan ku panja sameme jadi jaka bandang hidup can apa jadi kieu ieu jujutanana teh geulis. Ceuk Kisampuraga teu loba deui miceun waktu gancang ngaguar hiji masalah hiji rusia anu memang wajib dipikanyaho ku kabehanana. Tur mangsa Kisampuraga ngaguar caritanana kabe pada ngabandungan tur ngaregepkeun pinuh ku perhatian kalayan daria bari diantarana robah-robah beungeutna teh riukna gambaran tina perasaan masing-masing anu keur dirasana. Teu lila lalembutan Kisampuraga kadenge mungkas guaran caritanana. Tah jadi kitu anaking jujutan anu sabenerna teh. Ayeuna mah ulah kaget, ulah sing. Angguran megera buka lambaran lalakon anyar anu baris di sorang ku hidep dina ngarumah tangga. Sarata wayana we kudu ikhlas narima takdir. Oge ayeuna ama geus rengse ngemban tugas ngaping hidep di kajauhan panca. Kukituna ama ayeuna rek mulang deui we ka alam poe panjang Tanjung Sampurna. Ngan masing inget lalakon hidup saterusna masih panjang. Tur baris disambung ku lalakon kahirupan sadewa selaku panerus utama dina mangsana engke ngalalakon numpes tindak laku kajahatan sarta umat kubur ngaran jaka bandang sajero-jerona. Sangkan leuwih tingtrim nalikan ruskeun ngawangun rumah tangga ngan ngeunaan tugas-tugas penting sejena
eta mah kumantung hidep we kumaha dena. Ulah masrahkeun bae sapinuhna ka hidep panca. Ogi teu poho. Kakersanan ini arum. Najan kula teu wano oge tapi kula ngarti. Salira memang aya di pihak anak kula. Kukituna. Kula oge moal petot-petot. Geusan nganuhunkeun kana perhatian nini salila ieu ka anak-anak kula sarta ayeuna nini ku kula baris dianggap kula warga nini. Ceuk Ki Sampuraga. Nini Arum nembalan. Sami-sami pangersa. Hatur nuhun oge abdi tos dianggap kula warga ku salira Ki Sampuraga. Tembal Nini Arum marahmah. Saenggeus sagala rupa kapentingan sejena dilisankeun ku lelembutan Ki Sampuraga ka panca sapara kanca. Saterusna jirim Ki Sampuraga sabada pamitan lajung ngiles ilang tanpa karana ninggalkeun eta patempatan. Barang jeung gelebugna angin anu pating saleor ngagelebug ngakutan mega. Kayaan di atap tempatan munggu jadi caang deui seperti biasa. Poe eta panca sapara kanca estu kebek hatena kurasa kabunga. Lir ibarat hiji kulawarga gede anu lila tepat tepung kiwari riung mumpulung deui disaksian ku keclakna cimata. Ngan tepoho ngirmala sanuk-sanuk mentah hampura kaulan sari sabab rumasa sacara teu langsung geus ngarebut salaki batur. Tapi Wulansari oge ngartieun jeung ngamaklum. Nirmala memang lain ngahaja ngarebut salaki batur, tapi teu nyaho ngeunaan anu sabenerna. Kukituna Wulansari gancang harita cumarita dina caritaan anu sakirana bakal ngareunaheun kana hatena Nirmala. Panca sorangan teu weleh menta hampura sabab ngarumasakeun lain lalaki anu tanggung jawab. Wani nyandung sagarupa ngan untung. Wulansari jeung Nirmala oge saladar kana takdir terus saroleh hatena. Jeung deui ngarti panca oge memang lain ngahaja niat nyandung, tapi alatan dirina leungit kasadaranana. Atuh pikeun sadewa tetela daekeun deui ngaku indung tere ka Nirmala sarta daek narima Sekar Mawang selaku dulur patetereanana. Wulansari sadia boga anak teh. Waktu kabeh marulang ninggalkeun Curug Sang Hyang di perjalanan harita. Nini Arum leuwih heula pamitan, pikeun mulang ka tempat dumuk matuhna deui samemen neruskeun lalampahanana maluruh Marwati. Malah satu tas saminggu ti harita. Panca aya di Rawa Padang. Kadenge miti negrakeun hiji pamaksudan pokna kieu ditujukeun ka Nirmala. Dipikir-pikir akang ngarasa teu tanggung jawab mun seug teu langsung maluruh Sekar Mawang ti ayeuna-ayeuna mah. Nya kukituna widian we akang miangnya Nirmala pikeun maluruh anu jadi anak. Ceuk panca Nirmala bungana aya sedihna aya harita teh. Waktu ngadenge panca nyarita kitu. Bungahna lantaran tetela panca masih ingat kana tanggung jawabna maluruh Sekar Mawang. Ari sedihna nyaeta dumeh karek oge patepung kudu geus paturai deui jeung anu jadi salaki. Teu sae nembe oge patepang kadatos paturai deui makan. Tah lepatna kami engke diwe miang naka. Cek Nirmala harita. Senegeun ari panca gancang cumarita. Tapi geus saminggu urang teh cicing Nirmala. Mana tanggung jawab akang kanu jadi anak. Mun Sekar Mawang candi paluruh deui ku akang. Bener teu Wulan? Cek panca bari ngareret ka Wulansari. Anu dereret gancang ngawalon bari unggeuk. Laras pisan Nirmala. Ieu memang geus jadi hiji kawajiban pikeun Kang Panca. Malah eta usul teh. Di eceu pisan mimitina.
sangkan gancang malur sekar mawa. Cik Bulan Sari. Atau upami ama bade malurup ai sekar mawang, abdi ngiringan ama. Cik Sadewa ngilu mairan, ngilu nemrong caritaan, hayang milu maluruh sekar mawang. Bari sakan tenan, abdi teh hoyong nepangan eyang papak manggulu mama. Margi kunaon ieu teh, manah abdi bet emut bae ka anjeuna tos ilu dinten. Dume mang bulan-bulan tetepang sarang eyang pupuk manggala, mama. Oh, nyahayu anakin. Ari hidep aya maksud mah jeung ama. Urang bareng lumampah nanya. Har, gening karak nyarita ayeuna anakin. Hidup hayang miang nepungan guru. Ibu oge, mun aya waktu mah hayang pendak jeung guru hidup teh, jalu. Hehehe, kaleresan abdi oge nembe gaduh waktos ayeuna ibu. Pikeun cumarios ka ibu hoyong miang ngalongok pun guru teh. Margi bilih teu diwidian ku ibu ari kamari-kamari mah bu. Oh, nyahan sok atuh anaki. Niat hidup teh memang alus. Tangtu ku ibu didukung pisan jalu. Nya alhamdulillah we, pami ibu ngawidian mah. Nada pangduana we ti salira ibu. Sangkan mangsana abdi engke miang sareng ama aya dina kasalametan. Hiss, nya tangtu we, ku ibu didungakeun pisan anaki. Iraha bae waktuna di mana bae hidup cicing atawa keur lumampah. Sangkan salawasna mudah-mudahan ditang tayungan kumantenna. Sok senajan ayeuna mah kaayaan teh geus aman. Buah di pilembura, buah di tempat-tempat sejena. Estuning ting trim tis celi herang panon. Rampok-rampok jeung para karaman narumpi diri sabab berajana rampok geus kari tinggal ngaran. Ngan ari kawaspadaan mah tetep kudu dijaga kitu tanaki. Mohon leres pisan ibu, margi dasanu terang. Ayeuna ting trim enjing pageto mah buah datang doi kajahatan teh anu langkung rongka ibu. Tah bener pisan, kitu pisan anaki. Urang salawasna kudu waspada, sabab rengkak paripolah kahirupan di alam dunia. Kadang beda-beda, aya untung jeng rugi. Ataha alatan kumaha cek amal-amalan katut kalakuan manusia di alam pawenangan anu ngalakonanana. Oh nya bade iraha akang miangna maluru sekar mawang teka. Cek Bulan Sari ditungtungan kutumanya kanu jadi salakin. Nya isukan be sanggeus subuh akang jeung Sadewa kudu geus siap-siap lumampah sangkan buru-buru cunduk kanu dimaksud. Kumaha king? Satuju. Mun isuk bada subuh urang ngeureuy lumampah teh. Oh, nya mangga ama. Ngiringan we kumaha saen abdi mah. Enjing pageto oge mangga teu langkung ama. Nanging langkung cepat langkung sae kitu manawi ama. Tah, berarti akang jeung Sadewa tulus miang teh dina poe isukannya Bulan Sari sarta sadiakeun we bekal sacukupna jeung di jalan. Tapi Kang, naha bet enggal-enggalan teuing lumampah teh? Kumaha Nirmala atos diwartosan teu acan? Akang bade miang enjing maluru sekar mawang. Ai, nya-nya. Acan puguge ieu teh Bulan. Sabab paniatanna oge karek ayeuna pisan diobrolkeun ka Bulan. Sedengkeun ka Nirmala mah acan pisan. Kumaha ieu Bulan? Akang can bisa adil. Ceuk panca neuteup antep ka Bulan Sari ngandung harti. Sok we Kang. Baturan deui Nirmala peuting ayeuna. Sarta obrolkeun pamaksudan akang ka anjeuna. Nya atuh, akang peuting ayeuna mah kapaksa we malua ka mondok di dieu. Hampuranya akang Bulan. Muhun mangga Kang.
Tekada nyarios kitu, nyuhunkeun dihapunten sagala rupi ka abdi ka. Akang pangna mentah hampura ka wulan teh. Dume peuting ayeuna teu bisa mere waktu kilir ka wulan. Is, akang mah amali nyarios kitu hareupeun budak ka. Oh nya, ayeuna mah waktuna istirahat ya. Akang arek kaki dul heula nya nepungan nirmala. Sugan can sare. Sarta pokona mah akang jeung sadewa isukan lumampatenya wulan. Geus kitu mah harita kene panca guragiru nepungan ka imah kidul. Ninggalkeun wulan sari jeung sadewa di imahna anu terus salare di enggona masing-masing. Peuting eta kapaksa. Nukuduna wulan sari meunang giliran sare barang jeung panca jadi giliran nirmala deui harita teh. Sabab aya hal penting anu kudu badamikeun peuting eta. Tur kabeneran, nalika nepi ka imah kidul, nirmala kasampang. Keur cunggeulik keneh di kamarna can sare. Sarta nirmala sorangan, teu wudu ngarasa kaget waktu kadatangan panca ka dinya dina mangsangan dina mangsa dina eta waktu. Ngan satotos panca negrakeun pamaksudanana yen poe isukan arek miang jeung sadewa malurus sekar mawang. Nirmala jadi nga jadi curiga hayang milu lumampah ngan ku panca tangtu teu diidinan. Ngajadikeun pikeun Nirmala ngan bati narik napas. Narik napas panjang we harita. Sabab tetela panca tetep teu ngidinan dirina milu maluruh anu jadi anak. Gancangna carita kocapkeun dina poe isukna. Rabun-rabun kene panca jeung sadewa geus saringkil pikeun miang lumampah ngawujudkeun pamaksudanana sewang-sewangan. Tapi samemeh miang panca kadenge cumarita ditujukeun ka Nirmala jeung ka wulan sari anu ngajarajapkeun nepi ka buruan imah. Omatnya sing runtut raut sing alakur. Maru jeung marute cing bisa akurna. Sangkan kataji ku batur, akang boga pamajikan dua tapi tara parasea. Malah sakumaha saran ti akang teh. Wulan sari kudu geten mangsa ngalatih ilmu silat ka Nirmala. Sangkan pangartina leuwih asa. Oge hirupkeun deui paguron gading kilang kancana teh. Kumang rupa rutin latihan jurus di tempat ala kadarna anu geus disadiakeun ku akang ti samemehna bulan. Muhun mangga kang sadaya saran ti akang ku abdi diestokeun pisan. Nirmala bade dilatih jurus ku abdi. Pon kitu deui sesa anggota paguron bade dilatih deui ku abdi ka. Nirmala kadenge ngilu nyambungan caritaan. Abdi oge sayogi jantan murid Ceulan Sari malah langkung resep mun jantan anggota paguron sangkan sumanget dina mangsa latihan jurus pamisa sarangan mah. Tapi Nirmala mah sarua pamajikan akang apana. Tangtu kayanana kudu tetep leuwih khusus batan tinu sejena. Dina kayaan keur kitu Mang Ewon tembong barang jeung anu sejena pating kurunyung nyalampeurkeun. Malahan mah Mang Ewon berirawah riwi sagarupa kawas awewe. Tapi dina kayaan keur kitu ujug-ujug. Eleuh waktosna kabujeng seep wadia balat ate ofisial. Keun atunya ieu dongeng teh urang cekapkeun heula we dugi ka dieu. Insyaallah enjing pageto baris dilajengkeun deui. Atuh ku kitu ku kieuna mamang sejamit mungkur, amit mundur ti payuneun para wargi sadayana. Hayu ah, assalamualaikum warahmatullahi.